Wih, klimis. Arek panganten mah kuat limis. Bacot. Ayeuna mah ngaca ge sakpoe aya 5 kalina biasa tara ngaca. Cirik pilah bos. Petanda itu cenah lempeng. Alamang bebeungeut-beungeut cenah mah. Guys, urang ngintip Mang Wawan keur nyieun parabotan. Keur nyieun wadah sendok. Tuh, aya ibu bos jeung Mang Wawan. Keren, Mang. Nyeun naon? Tengah gurinda, guys. Jendela, bantu jendela. Porsi jadi. Saya tempat bumbu ya. Tempat bumbu. Nangin Mang Wawan. Hasil Mang Wawan. Nah, ya bisa jadi duit ya, bubuk taira gaji. Ngopi heula, Wak. Serius. Wak, ngopi heula. Geus ngopi can? Nomor hiji. Didiong. Kopi hideung. Kudu di kopian heula, Wak. Ah, ya kursi ya, berarti tiup. Kursi panjang, kursi pendek. Kita ieu di luhurna dibere tempat tiup. Bisa bulet, bisa kotak. Mun ieu tempat bumbu ya. Tempelkeun dina tembok. Wadah bumbu, wadah uyah, wadah mecin. Bisa. Ieu hasil Mang Wawan. Hasil karya Mang Wawan. Itu keur dipoekeun. Besok panas. Sampai hampang dipoekeun. Ieu ngaranna dempul ya. Nah, barolong di dempul sampai rata. Panas napol. Ini jalan ya. Jalan. Ke baju.
Mang, kerenan mang. Ulah ngelamun aja. Ngaju TV lur. Ente mang. Cangklong wariskeun mal bang. Wih, agur asena gitu. Asena 2 kuat luhur, agur. Di luar mah panas. Kamar teh lo Naon? nu nelpon Nelpon bang. berarti na mecet teh. Lah, Wah, manya di WhatsApp. Paruman. di WhatsApp. Manya langsung di Paruman. Korea mau ngobrol nama. Teuing keur sararangheut ngobrol teh. Keur teu aremut. Pengajakan ngobrol goblok atuh ieu Nya beda tuh ngobrol lalaki jeung awewe mah eta lur. Lamun keur mood mun keur teu mood. Wih, klimis. Arek panganten mah kuat limis. Bacot. Ayeuna mah ngaca ge sapoe aya 5 kalina biasa tara ngaca. Cilik pilah bos. setan deui itu cenah lempeng. Alah mang, bebeungeut cenah mang. Lain ngeunah deui sing saresep. Pokona mah melehoy. Cenah dicarek kenana kali ge. Geus carekan mangahul. Kudu misalnya asup ka dieu masa harita bari udun geura ngeunahkeun kitu. Kuat ngelepusnya. Kopi ge tinggal 2 deui. Ngaren. Berarti seteku kawin kedeung deui Bang. Tang akhir bulannya. Tanggap dangdut teh sih. Balik badan Mang. Balik Mang jeung urang aya. Serius? Hah? Heuh sapoe. Bari ondangan, bari ulin hayang nyaho. Naik travel. Apa naik bus? Panganten anyar diuk ngarendeng geus teu wasa direnceng-renceng dina poe harita manehna keur ngabaja